kami bertiga di Boring itu bodoh garing. Bila merame. Tak, atuh nih. Panonton aku naon. Tak, lah. Tanya kamar hilir dia. Hilir ketika tempo. Mana itu Jack? Cia. Mainnya ulang itu mana? Itu mana? Mana? Meren siapa? Cincok amuan. Cincok. Yo. Cincok amuan. Ah. Mana? Meren. Tapi itu tahun kali ki. Sahanu itu budak lalaki dibawa ke saung butut. Balik nak ngaburusut hitut tu. Ya, mana? Ya, nuduh kamu teh. Juri, meren juri. Pak, mana tuang ayo nak? Tos ayogi gitu, ayah hayam teh ayah. Ayah, kebahaya atuh ka itu. Hanya ada harjeng hayam. Kebahaya, kebahaya bapak, kebahayam na. Mohon atuh pak, ke antar sekarang. Tos kebahaya. Kedek mana? Habis pak. Ah, sok. Tuna ta, nyawa. Atuh pak. Tuna. Oh, bilan. Tuna belegu mana teh. Iya na tempo rapor mana. Kumaha kitu pa rapor abdi pak? Nepi ka barareum hungkul ye nilaina. Basa Inggris mana menang hukum? Keke. Ye hideung. Bas matematika mane menang 3. Indonesia mane menang 3. Nah, hanya pak. Nah, ada bapak mah tapi pak. Harus pan nilaina ge. Ah, ye barareum. Keke. Bapak mah teu boga katurunan, teu berprestasi, dihargaan ku masyarakat oge. Nah, okay. Boga budak belet-belet teuing ge teh kumaha cenah? Teteh, Pak. Ye ngaranana, Pak? Cing. Usaha ieu, Pak. Usum ama aran nu bapak ieu mah. Berarti bapak teh bodo aja. Hampura aja kira bapanya. Bapak mah. Iya tempat berobat teh geuning. Lamun cager, mayar 100. Lamun teu cager, itu mayar 1 juta. Wah, kurang bobodo. Kurang bobodo ayeuna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lantas ieu teh sang tabib? Mohon. Numawi, ieu abdi teh maca di Palipayun. Cenah upami berobat di dieu, upami damang mayar 100, mohon. Upami teu damang abi masihan 1 juta. 1 juta? Mohon. Nah, iya teh nolaras. Leres. Dupi pak dokter aya gaduh panyawat naon? Ah. Nah, sateu pangaruh ieu teh. Awak geus nyari. Iya. Di dieu tibitung ka dieu teh ieu. Leuh. Ngan ieu letah sateu puguh rarasaan. Teu bisa ngarasakeun nu amis nu haseum. Cai herang ge, tapi kan ka puguh rasaan. Iya, cai herang. Oh, nu mawi. Ya teh. Teh. Abi kula. Iya. Pang dugi pangnyanakeun obat. Heeh. Nomor bukti. Pangat. Iya kula. Oh, mohon. Iya nomor 23 obatna nya. Mohon. Iya di ieu lah. Di dieu wae perobatna ieu teh. Mohon. 3 senok kena seep tapi nya. Mohon. Tilu, mohon. Aduh, berarti dua senok beri. Kelapa. Ya teh, nah, satu pararuh kieu. Nah, ada obat rasa sih. Sana oncikan sekali deui nya. Kelapa. Ditilik-tilik. Iya masih gak oli rem. Ah, berarti bapak tes damang. Berarti bapak mayar kah bisa 100 ribu. Nya. So. Ya tuh. Punten pisan. Hatur nuhun. Nuhun pisan. Nuhun.
Ya canak we. Jadi canak ubang lah. Mangga, cia damangnya. Rek nipu ka tukang tipu udah jadi hese pisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Ayo tadi mana? Duh, eta pa dokter kamari. Naon eta jeung aya kica-kica barang gitu? Aduh, ieu tadi mana? Eta pan tempat nu kamari Bapak Kadieu nu. Duh, Bapak aya panyawatna naon deui? Ieu teh bade lalanong. Jadi asa poan. Teu ingat bumi di mana? Aya abdi teh saha? Pak dokter. Oh, kayak obatnya teh sih. Kita baca berobat. Tadi teh ada kasur tadi kantun nomor 23. Nomor 23 lu? Ah, kita mah oyer ya. Tegaringan tos ingat. Berarti bapak tos cager. Aduh. Berarti bapak maya deh. Kabis 100 ribunya. Atuh kumaha nya? Lah. Iya atuh nyangakeun artosna. Oh. Bade di sana. Obatna di sana kue. Oh. Kade atuh hati-hati di jalan, Pak. Dua kali. Nipu ayo kumaha we carana nu penting menang duit 1 juta kamaring dobol 200 ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh bapak dokter deui kade deui muhun ieu teh duh asaranya i ditinggalan teh paling ah punten ieu berobat nu katilu nepotku aduh ranyai pak tetiap ditinggalan nu mawi aya obatna. Ya saca asa tepugu ditinggalan teh. Ninggal gunung ge asa ninggal. Iya. Aduh, obatna sehat. Asisten. Obatna aya keneh teh. Teu aya. Teu sehat. Tuh. Atunya itu. Dieu. Aduh, oh boy. Berarti atuh meureun. Obatna. Kumaha nya? Lamun cageur 100 ribu, tidinya, ya, kadinya, ya, di bapak kan. Kalau muntah cager, tidinya, kadinya 1 juta. Namun, kita natu mana? Ya, ya, aduh, aduh, berarti, ya, ya tuh, ayam. Nah, bapak tabib, ini mau 400 ribu? Eta geningan, cekas. Berarti bapak terus dama. Berarti bapak mayar deka abi 100. Berarti bapak abi mayar deka 100. Jagoan tabibnya, aduh. Iya atuh. Sing jantan manfaat atosna. Sing jantan manfaat. Mangga bapak. Kek. Naon? Atosna abi. Teu aya.